ka marga Cina khusus kanggo keluarga Ciwaru Kumna Triwiji-wiji Mangga. Sarangan majelang
hidup, pahajat hidup kula. Ibu Hajat, thank you.
Oh,
Nada Widi mah
siang mau berlagu kidung karayu. Mudah-mudahan ya tinu kaselamat oge urang sadayana ya tinu kebarokan. Oge sugih mitra kangge sadaya. Oh, my God.
Oge khusus kanggo Abah Etom sareng Dedek Sunat haturan. Oge haturan deui ti Bapak Iwan Seh nu di Kalimantan SK. Haturan pula. Sor majeng anu geulis ka payung. Thank you.
Ayah jenaka bos oos haturan orang sagaranten. Oke haturan rika kok orang ciwaru khusus kumna tadi wiji-wiji. Oke bapak hajat ibu hajat oke haturan dedek sunat. Dedek sunat oke kasih abah. Abah wilujeng hatur nuhun abah. Beso sore Warung anu
sepuhang sanes. Ayah Pak Lurah Ade. Nonton sanes kaya itu kaya. Tapi apa-apa aja. Basa sering hayuran jalanan-jalan. Anu gaduh Kalimantan.